Mangga dituang, maca bismillah heula, sok riweuh wae atuh da aya dahareun sote jang semah. Mangga Teteh dituang. Ah, embung geuleuh bau huntu. Ya, alhamdulillah we atuh. Urang ngadenge pajar maneh tos nincak beuheung batur eueuh. Lain nincak, tapi katincak teu kahaja. Geus kalem ieu kurang dibere ramuan anti masalah. Mun maneh boga ieu mah masalah sagede naon ge tenang, aman. Heueuh atuh nuhun we nya. Salila boga orang dalam jeung pulus maneh kandel gampang ngaberesan masalah mah. Tapi tong remen teuing we. Geus sakitu heula we atuh nya, urang geus aya janji rek latihan zumba. Heueuh atuh nuhun we nya. Anjir ieu eta kelek maneh meni ku bau tanjan, cik atuh pake tawas. Geus ah teh heula we nya. Huhuy, salamet ayeuna mah urang euy. Yap ah wong nyareblak heula. Jamil. Naon? Urang rek ngadu jangkrik, maneh rek milu moal? Urang ge hayang milu atuh. Ah, heueuh atuh ajakan ka si Jamil lah, ulah cicing we di imah da lain huut. Ah, siap. Yap atuh Jamil. Maneh teh heula we nya, urang rek neangan heula jangkrikna. Heueuh hega tuh, ku urang didagoan nya. Heueuh, dagoan we. Kumaha lamun arurang jadi admin slot? Tinggal halo kakak. Dagoan, urang rek nanya heula cara daftarna. Aho, emang maneh teu kabagean? Ah, boro-boro. Bebeja atuh ka RT meh diajukeun ka desa. Geus heula we nya, urang ti heula.